Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila mu'allifi hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ihlap deui hancana ya. Ngentu naon. Sabaraha sasi leuweurna? Ulujeng boboran siam sadayana nya. Mudah-mudahan amal ibadah urang sadayana terutama dina Ramadan makmul mabrur serta majur. Amin. Sing jadi bekal hirup urang sabada maot. Sebab ceuk Abu Bakar Siddiq, man mata bila jadin faka'an nama rokibal bahro bila safinatin. Sajalma no maot temawa bekal. Naon bekal na? Amal soleh anu makbul mabrur sarta majur. Lir ibarat jalma mentas lautan temake parahu, tikerlap berartinya. Jadi nu asup ka kubur teu mah bekal mah itung-itung titeuleum di lautan, tikerlap. Malah nu di dunya keneh ge nu teu make ilmu mah tikerlap. Aya anu tikerlap dina duit, aya. Aya nu tikerlap dina teu boga duit, aya. Tikerlap. Keureuh teu boga ilmu mah di dunya kabeh ge tikerlap. Salat tikerlap dina salat. Teu nepi ka Allah. Kakalebekan mana salatna. Itu sakabeh amalna dianggapna lautan, tikerlap. Tukang tani teu wusul ka Allah gara-gara tikerlap di sawah. Tukang dagang tikerlap di pasar. Kiai tikerlap di masjid. Ayam tikerlap di masjid. Jadi tenepi ka Allah tikerlap. Nu penting mah urang mah jadi tukang naon wae, nu beunghar nu fakir, nu bodoh nu pinter, tarepi ka Allah. Amin. Ta ilmu usulna urang diaos ayeuna ye. Geus ngawitan deui hikmah kasebera ayeuna. Kahiji atas encan kamari kahiji encannya karena bismillah unggulnya. Nah, bismillah unggul. Tapi anu pinter mah bismillah unggul ge tamat. Teu kudu ngaji tuluyna. Cukup na bismillah. Bismillah. Jadi segala pagawean teh diringkeskeun dina bismillah. Sabab Al-Qur'an ge maknana aya dina bismillah. Itu ari dagang mimitina maca bismillah. Tapi keur dagang tara salat. Eta bismillahna naletah unggul teu nepi kana hate. Jadi ngucapkeun bismillah na lisan, hate netepan dina makna bis. Tah kudu kitu. Lamun teu kitu tikerlepna bismillah. Ah kitu nya. Moga-moga urang ge warusul ya ka Allah. Amin. Sok urang ngamitan deui. Hikmah kahiji ayeuna nya. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah Ibnu Athaillah anu kahiji. Cirian ya kade kahiji ya. Ratusan hikmah ini.
ulah anu kaliwat ka kade kitu milu dina hikmah nu sejen. Min alamatil intimadi eta tina sapalihna pirang-pirang cirina nyarane nyarane teh nangeuh cikur tatagenan alal amali kana pagawean. Maksudna pagawean di dieu teh pagawean naon? Pagawean amal soleh itu amalna, pagawean soleh itu. Ae amalil jawarihi tegesna amalna pirang-pirang angga hota jasad. Naon pagawean jasad cing? Ibadahna jasad, sholat eta ibadahna jasad. Itu dikir subhanallah, subhanallah ibadah jasa. Atak tidak min sholawatin tina pirang-pirang sholat. Wa adhkarin jeng pirang-pirang dikir. Wa gweriha jeng lianti itu adhkar. Atawa kabeh. Wa gweriha jeng lianu kabeh. Pokona amal nu alus nu dipigawe ku angga hota urang. Eta dipake tatagenan. Kadinya nyarane nate. Allah nita sholat nyarane kana sholat. Padahal Allah mah teu nita nyarane kana sholat. Cek Allah aing nita sholat kamaneh kala disaranean sholat. Ka aing nyarane emang nita sholat lain karena sholat. Ya mah karena sholat. Jadi nu ibadah teh aya anu nyarane karena ibadah. Cirina di dia di cirian ku musonep ya cirina. Ari urang nyarane henteu engke cirina ya cirian. Aya we cirina di urang. Tadi dia diterangkan nunyarane teh wal mu'tamidu sareng ari anu tatagenan nunyarane ala zalika kana itu amalul jawari eta al ubadu pirang-pirang jalma nu ari ibadah dina makom abidin ubad eta ngaran. Itu kalau katana ubad teh pirang-pirang jalma nu aribadah dina makom abidin wal muriduna jeung kaduana jalma anu ngarepkeun usul ka Allah kabeh muriduna teh mah jalma-jalma nu hareang usul. Jadi nunyarane teh aya dua golongan, hiji abidin, dua muridin. Nunyarane kana amal. Pal awaluna mangka ari anu awal kabeh nyaeta abidin ubadah. Eta ya'tamiduna tatagenan itu awalun alaiha kana itu amalul jawari. Fiduhulil jannati dina asuka surga watana umi jeng enak-enakan iha di itu jannah wana jati jeng salamat min adabilahi tina siksa Allah. Eta abidin. Jadi abidin mah nu ibadah nate hayang asup ka surga embung asup kana neraka. Itu hayang salamet tina neraka hayang asup ka surga eta ubad kitu abidin.
eta ta anu kahiji da. Padahal mun hek diwincik mah ieu aya anu sahanapeunana. Naon? Rogibin. Abidin mah kieu we basa lempengna mah ka. Nu ibadahna teh ngarepkeun kahirupan akhirat nu alus. Abidin eta. Ari rogibin mah ngarepkeun kahirupan dunia nu alus. Eta rogibin. Aing mah rek getol ibadah teh supaya meunang kahirupan nu aralus di dunia. Dunia hungkul teh inget ka akhirat. Rogibin eta. Sodakoh hayang leuwih loba deui duit. Itu. Mata ngadoakeunana ge mah kum abidin moga-moga sing langkung seueur deui nya Kang. Abidin. Ari wasilin mah moal kitu. Ngadoakeunana. Moga-moga amal ibadah anjeun ku Allah dijadikeun amal ibadah anu usul. Ah kitu. Tu ngadoakeun sing leuwih beungar tuh. Moga-moga ia jadi ibadah anu usul. Nu tadi teh jadi bekal sabada maut. Malah mah jadi bekal memeh maut teh nu usul. Jadi energi spiritualna amal anu usul mah di dunia jeung di akhirat. Usul teh basana teh al-inqita'u amma dunahu. Hate teu boga tujuan kasalian ti Allah. Matak cek Allah sanu ibadah karena kami ku kami dunia akhirat dibikin tuh sajal manu ibadahna hayang dunia ku kami dibere dunia ngan saka hayang kami jeung kajalma nu karep kami geuning aing mah teu dibere da cek Allah aing teu karep ka sia mah geuning hayang tilu kalamere hiji heuh karepna aing hiji. Ente sekayang anu hayang ente. Ah gitu man kana yuridul ajilata ajalna lah. Itu sanu ngarepkeun dunia dibere dunia tapi sakarep Allah. Atak aya jalma nu getol sedekah beuki beungar. Aya. Tapi aya nu getol sedekah teu beungar-beungar. Ya. Sabab Allah teu karep. Ah gitu eta. Pan basana man kana yuridul ajilata ajalna. Gitu. Ajalna teh naon? Ajalna teh ngaburu-burukeun dunia di dieu. Mun amal soleh karep urang keur karep urang teh dunia. Ah dunia dibere sakahoyong Allah jeung kajalma nu karep Allah kitu. Jadi teu kabeh nu amal soleh jadi aralus henteu. Beda jeung nu usul, ari nu usul mah tu mentak bahasa hakikatna ibadah usul mah barokahna eta amal dunia akhirat. Ibadah ikhlas, sedekah ikhlas. Itu bagja dunia akhirat. Bisa jadi di dunia na leuwih loba, di akhirat ganjaranna digedekeun ku Allah. Oh, kitu untung. Dunia akhirat dibikin. Jadi ibadah anu ikhlas mah jadi raja dunia akhirat. Jadi raja di dia teh lain jadi pangluhurna. Jadi naon atuh raja teh lancar urusan hasil mama sudah. Eta makna raja dunia akhirat. Ngarajaan dunia akhirat teh eta. Mun tak lancar ge meureuh dunia nu ngahalangan, lancar mah. Cita-cita nepi. Urusan dunia gampang, urusan akhirat gampang. Itu lancar urusan dunia akhirat. Itu lancar urusan hasil pamaksudan dunia akhirat. Ibadah usul. Tak anu ngaji bab ibadah na teu tamat mah ibadah we wungkul. Ngan jadi raja henteu. Eta. Ibadah yang surga kalah teu meunang surga. Jadi anu ibadah nah yang ridho Allah mah surga dibikin, dunia dibikin, akhirnya mending mana cing? Mending ulah boga tujuan kalian Allah, kalau unggul tujuannya, ngarah dunia akhirat dibikin. Tong liret dunia mah, entong.
kahiji lain urusan penting dunia. Naon untungna dunia bagja mun akhirat cilaka? Rugi teh, rugi. Naon untungna? Boro-boro untung dunia akhirat, untung akhirat tunggul ge. Rugi dunia teh, rugi bohong. Rugina rugi, rugi ngaran hungkul. Sabenerna mah teu rugi, henteu. Tagang terikeun payung. Jadi teu boga duit, rugi ceuk urang dunia rugi. Ceuk Allah teu rugi. Untung maneh ku aing teh teu dibikeun di dunia, rek digedekeun deui, injemkeun deui ka uing ditikel deui 1 juta. Lamun tadi mah dibikeun 100 untung 1 juta, tangan 1 juta. Aya nu lain, ngan dikukuring diinjemkeun diinjem deui rek dibayar 1 miliar. Lamun apal kitu daek teh rugi. Daek. Daripada dibajar ayeuna 1 juta mending engke 1 miliar geus teh. Bener enggak? Matak cek urang dunya eta rugi tapi cek ahli Allah untung. Jadi ari ahli dunya mah abnai dunya ngitung rugi teh rugi urusan dunya. Jadi ari ahli Allah mah ningali hakikat untung, rugi hakikat untung. Matak rugi cek ahli dunya mah cek abnai dunya beda jeung cek ahli Allah. Gitu. Ngaran gagal ge cek abnai dunya mah jadi tukang usaha ngan teu laku, pengusaha gagal. Bener. Tukang usaha teu boga duit. Pengusaha gagal. Kawin tuluy pipisahan. Kawin gagal. Rumah tangga gagal. Pesantren ngan teu bisa ngaji. Pesantren gagal. Pesantren bisa ngaji, pintar ngajina, mukim teu boga santri jadi kiai gagal. Cek urang dunya. Tapi cek Allah mah cenah juga gagal kan? Aya nu pesantren balik teu boga santri, kusorangan nu diamalkeun wusul ka Allah jadi kekasih Allah. Aya nu pesantren pintar ngaji, ngawuruk batur, kulantaran mikiran batur wae poho kana dirina. Kalau kan yang ngan santri betungtungan nama ada gus boga santri saya sekolah bawa duit kan cek rumus ajengan malah ah ajengan loba santri nama lega sawah nang gus bener kan so ajengan loba jamaah nama loba duit kan bener hari duit sok cisok nu dagang sok kan loba jamaah kan usia tijal kemana jang ke Jakarta horin Jakarta oh aing dengan duit di loba jamaah bener kan. Itu kan jadi kiai gagal tetep buka santri cik mana padahal centang tuh itu aya nu cek abnai dunya sukses tapi cek ahli Allah gagal kan tak itu mata urusan gagal jeung sukses teh tergantung ukuran jalma itu abnai dunya atau napi ahli dunya ahli Allah gitu. Cokan. Eta gagal. Ari cek ahli Allah mah gagal mah hiji. Tuh terereh teuing mikirnya. Jadi semakin dalam mengenal ilmu makrifat, semakin dalam mengenal ilmu hakikat, semakin ringkas tujuan, semakin ringkas perjalanan. Tuh kudu mikir loba-loba teuing. Rumah tangga gagal, jadi santri gagal, jadi kiai gagal, jadi pengusaha gagal. Loba-loba teuing gagal. Cekali Allah mah hiji gagal mah. Naon gagal cekali Allah? Gagal membebaskan hati tina diperbudak ku hawa. Di hawa. Pinter tapi hati diperbudak ku hawa nafsu. Tukang salat tapi hati diperbudak ku hawa nafsu. Salatna riya jeung ujug. Jadi kiai diperbudak ku hawa nafsu. Lain neangan jalan wusul tapi neangan jalan piduiteun. Bener. Mentak ngajina ge diatur-atur. Kira-kira nu saeutik amplopna moal aing. Malah make pursa teula, sabaraha uang muka na sia ngaji aing. Teu 10 juta mah uang muka aing moal datang ditu nya ho. Loba duitna bener. Ngan diperbudak ku hawa nafsu. Itu. Dikerelep teh. Jadi kiai ngan dikerelep teh.
sebab teu usul pokona bejaan batur nu tarpi mah ti kerelep gitu. Mentas lautan tenepi ti kerelep sebab mun. Coklek jadi jalma ti kerelep. Cilaka artinya jadi kiai cilaka, jadi ustaz cilaka. Oh, kenal jadi kiai ge cilaka. Gagal. Entek ngaran gagal mah cuman satu, gagal membebaskan hati dari perbudakan hawa nafsu. Ek jadi kiai anu sukses. Lain loba santrina, lain loba jadi kiai loba duitna lain. Jadi kiai nu bebas hate tina perbudakan hawa nafsu. Sakabeh amalna ikhlas karena eueuh nafsu nu memperbudak hatena. Jadi bener tujuanna kabeh, sukses. Itu hiji. Boga salaki teu bisa nengan duit, lain salaki gagal. Ari bisa ngabebaskeun hate tina perbudakan nafsuna mah, bener. Itu. Jadi umat Islam teh dituntut ku Allah sina sanggup bersaing. Matak dina Al-Qur'an fastabiqul khairat, basa. Fastabiqu kudu berlomba-lomba, berlomba teh bersaing. Di mana bersaing mikir urang, cing hirup kudu kumaha? Cek Allah sia kudu sanggup bersaing. Aing kudu punya daya saing, bener kan? Lain ukur siap bersaing, aing ge umat Islam siap bersaing, tapi tidak punya daya saing, jadi pecundang. Bersaing tapi eleh terus. Bener. Al khairat jamak kan? Itu. Ya al khair terbaik. Jadi orang jadi santri, santri aing beda, lain santri kelas umum. Santri yang terbaik. Nah, eta matak hirup mah kudu ngudag anu di atas piramida. Jadi jama beunghar, beunghar tapi beunghar aing mah beunghar terbaik. Lain beunghar sembarangan paya beunghar. Loba jama nu beunghar ngan eueuh nu kelas aing nu beunghar. Tak gitu. Eta umat Islam dituntut asok pikiran kitu teh. Nu penting mah aing beunghar sareng jeung batur. Temikirkeun aing kudu jadi orang yang terbaik. Urang jadi salaki ti pamajikan. Batur ge bogaeun salaki sarua. Bener, salaki mah bisa jadi salaki ceuk pamajikanana mah. Tapi teu akur jeung salaki nu loba aing mah. Selak naon? Suami yang terbaik. Bener. Jadi awewe batur ge jara di pamajikan, pamajikan tukang ojek, pamajikan kiai, pamajikan pengusaha. Pamajikan lain ukur sakara jadi pamajikan aing mah, tapi naon? Jadi pamajikan yang terbaik. Kita umat Islam dituntut. Gitu. Jadi kiai batur galoban jadi kiai. Sekecamatan aya 50 kiai. Oh, Tasikmalaya mah pesantrenna geus 1000 nu ditulis sungkul. Encan teu boga akte notaris. Loba. Loba berarti di Tasikmalaya jadi kiai loba. Tapi beda aing jadi kiai, kiai yang terbaik. Kudu gitu. Jadi pengusaha kaya, aing ge kaya, batur kaya, tapi seperti sembarangan kaya, aing teu bae kaya, tapi orang kaya yang terbaik, al khair. Harus punya daya saing. Gitu. Sangkan orang punya daya saing, kahiji tahapanana kudu sadar diri boga potensi naon. Bisa. Mata kudu sadar diri potensi naon. Aing mah alus sora, kuro jadi kiro ayam, jadi tukang kuro yang terbaik. Bener. Kembangkan potensi, di mana saya potensi, kembangkan potensi. Lewat pendidikan, mata jalma kudu belajar, kudu asup ke pendidikan. Ngembangkan potensi nu aya. Aing mah hebatna ya dina ngaji ilmu fikih, sing bener. Jadi ahli-ahli fikih yang terbaik. Itu ulah kelas nu umum batur gitu ulah. Aing jadi tukang buburut. Oh, tukang buburut loba, tapi awan nu kelas aing, sebab aing tukang buburut yang terbaik. Bener ka? Eta umat Islam dituntut ku Allah harus punya daya saing. Kembangkeun potensi urang. Kira-kira na bisa ngawuruk atawa ngaji?
Aing ngawuruk teu mampu sabab otaknya teu pati mae. Jadi tukang ngaji, tapi tukang ngaji lain ukur padaya datang ngaji, loba nu ngaji datang. Tapi aing nu nyongcolang saurang eueuh tukang ngaji nu hebat kuas aing. Nah, kitu. Kepikiran teh nama masa. Lah ah paya ngaji we aing serba jeung batur. Teu fastabiqul khairat teh mah, teu ngadenge perintah Allah, fastabiqul khairat. Batur ka surga, urang ka surga, loba nu ka surga, tapi eueuh nu ka surga kuas aing panghebatna. Tah kitu. Batur jadi ahli ibadah, urang jadi ahli ibadah, tapi eueuh nu ibadah kuas aing hebatna. Kuduna kitu, artinya mampu bersaing. Kitu. Batur nepi ka muhadoroh, aing mah muka sapah nepi. Batur muka sapah, musyahadah aing mah bisa. Musyahadah batur bisa, aing mah nepi ka mukalamah bisa. Mutola'ah tuhan, wadah itu dinamalin yang terbaik, ahli wusul yang terbaik mukorobin. Oleh payah wusul orang, sing nepika jadi mukorobin itu ahli wusul yang terbaik, kekasih Allah yang terbaik. Jadi kekasih Allah bisa, bisa, tapi jadi kekasih Allah yang terbaik. Gitu. Maka kudu boga guru, guruna guru mursyid. Lamun geus berkembang potensi urang punya daya saing. Itu geus punya daya saing mangke batur nu milih. Sok cenah ka hareup pidato, pidato sieu kieu sieu kieu sieu kieu ceuk nu ngadenge asa ngeunah nu tengah aing bae. Bener, eueuh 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 ye nu ngaji kuas nu tengah tadi. Yang terbaik. Itu. Nu tadi mah nadana beda euy rada heura satemah. Ngomongna rada gagabah jiga timbul tina hate nu teu peuti rido eta mah euy ngaji. Hohoak. Tapi beda deui lamun keur lamun ngaji di hareupeun jalma-jalma anu orang-orang keras mah kudu keras, kan ulah halek. Allahu Akbar. Beda, ieu ngaji ditanya kenang sih di masjid biasa we, kuas ngobrol. Bener kan? Sabab di masjid, di pesantren. Kamari ngaji di hotel beda. Oh, sebab naon? Ulin pangonoran binu. Ayo ayo. Anu rada gagah. Wanian ye budak kaya ngaji di hotel. Kang di hotel ngajina siap cing teh lah. Aya seorang pengusaha ini ke 120 orang di booking 50 kamar hotel. Mal bejakeun jalma na mah bisa atoheun. Pokona jangan tas isa sedang ngaji siap cing. Order tersugan teh di aula di tengah lapang di tengah hotel 2 hektar. Walah. Waduh, ieu beda ngajina beda ya euy mah kas teak nang sih. Pacungkeun poreup kieu kom. Takbir, takbir nyumput ka beja. Sieun aing ngajina di hotel beda mah kas di masjid. Orator ngajina geus. Cepi asalam, sukses, sukses, takbir. Wah, nu tadi naroong tadi sangka rek aya band beureun, walah kabur sieun. Sieun aya bom. Aing beda ngaji di hotel mah jeung di masjid beda deui. Ah gitu. Balik mah dikawal pan ku keamanan. Bisa macet tadi mohon ngawal datang macet ku kelilingan. Isukan mah cing ngaji di hotel deui. Tak dikumpulkan pengusaha santri Cungkuring nu harebat. Booking mah 150 kamar. Ngaji di ditu, batur ulin ngaji urang. Wisata jasmani anges, tinggal wisata rohani cik Cungkuring. Awak sina piknik, hate tu piknik-piknik, menepi ka Allah. Pan kitu. Teu ngaji loba mikir dirinya mah da loba kahiburan pan. Geus shalawat we eneh mah, shalawat. Shalawat ah geuleung. Isukan mah bupati datangkeun sina adil di hotel. Bupati Pangandaran. Pangandaran mah ngaji. Batur mah ulin ka ditu mah ngaji. Beda ngajina mah pas di pesantren di dieu. Curing ka kajengan cungkeun peureup di ditu. Sina takbir. Nu tadi nana rolong nyumput. Sieuneun. Ah gitu kan. Jadi yang terbaik kudu fastabiqul khairat.
Nah, jadi jalma halus, seulah mimitina geus halus jadi pangalusna tinu aralus, tah kitu. Tah jadi nu nyaranekeun amal teh aya dua golongan. Hiji abidin, dua muridin. Abidin manu hayang surga mung kana neraka, ari muridin manu hayang usul. Ngan nyaranena kana amal. Muridin eta ngaranna. Itu. Aya rogibin nu panganapna. Hayang dunia unggul, iya mah manehna nama amal soleh teh supaya menang kehidupan dunia nu alus, temikiran akhirat. Mendagang untung deui, leuwih beunghar deui, leuwih awak cageur terus sing sajabana. Kehidupan dunia anu hebat dipilih ku manehna rogibin. Engko ibadah ka Allah tapi cintana kana dunia. Rogibin disebutna. Aya abidin cintana ka akhirat, kajenting di dunia begang oge awakna balas dahar. Kunaon loba duit loba sedekah sebenarnya di dahar kurang. Boga di 10 disedekahkeun 8, 2 di dahar. Leutik. Kusedekahna loba tapi bajuna teu pati alus. Imana teu pati alus, daharna teu pati alus. Eta mah kahajeun teuing sabab mikirna keur kahirupan akhirat, sabab hakikat hirup di akhirat. Eta abidin. Muridin mah lain keur kahirupan. Tujuan wusul ka Allah muridin ngan nyarane kana amal tak kitu bedana teh nyarane kana amal matak tadi tulikeun di ditinggalin wal akhiruna jeung ari anu akhir kabeh eta ya tamiduna nyarane itu akhirun alaiha kana itu amalul jawari pil wusuli dina tepi ilallahi ka Allah taala mahlul Allah wa kasfil astari jeung terbuka na tutup-tutup anil kulubi tina hate wa husulil akhwali jeung hasilna pirang-pirang tingkah alqaimati nu tumetep biadina tu kulub wal mukasyafati jeung pirang-pirang mukasyafah wal asrori jeung pirang-pirang rahasia tah anu akhirun mah iya ya nyata anu muridun teh ya jadi tujuanana nyarane kana amal teh kana wusul ka Allah tadi mah hayang ka surga loba amal teh ayeuna mah loba amal teh hayang usul ka Allah nyaranena kana amal lain salah tujuan usulna salah mah nyaranena misalnya mah bari usul mah halus ngan salah make nyarane kalian Allah hayang terbuka muka safa hayang aya tingkah nu aralus dina hate mata loba amal aralus supaya timbul tina hate anu aralus nah eta mah akhirun akhirun teh muridun kabedana gitu abidin jeung muridin sarua tapi nyarane kana amalna nu matak tuluyna kilahuma ari duanana itu awalun jeung akhirun eta madmumun dicacat kabeh ge salah keneh abidin teh ibadah nu salah ro muridin teh ibadah nu salah keneh tuh perlu cukup urang hebatnya ibadah ge da urang ibadah ge terpati yang ibadah hebat ge salah kene si orang teh itu dicacat eta wa nasiun jeung anu timbul min ru'yatin nafsi tina ningali diri wa nisbatil amali jeung nganisbatkeun amal ilaiha kana itu nafsu timbul tina ningali diri jeung nganisbatkeun amal tina nganisbatkeun amal kana eta diri hata yang tajak sehingga nganatija non ma perkara dukira nukis ditutur itu mah sehingga nyarane kemana karena amal sabab diri boga amal menisbatkan amal kuring boga amal Allah nita amal kuring boga amal kulantara Allah nita kudu muruhan ke kuring tak eta salah kene wae eta teh jadi abidin jeung muridin teh ibadah anu salah niat salah tujuan itu salah tujuan waduh tingnya salah keneh wae nu geus hebat teh ringkes nama nu ibadah ka Allah teh kabagi dua nu nyarane kana amal nu teu nyarane kana amal nu nyarane kana amal aya dua golongan hiji golongan abidin kadua golongan muridin nu teu nyarane kana amal dua golongan kahiji wasilin kadua arifin tangan arifin mah sukan dibahasna wallahu alam hiji deui kitabna jamul mukni.
kantun naon kan kantun asyhadu bismillahirrahmanirrahim asyhadu nyaksi abdi ari nyaksi kumaha sih ningali itu tak kulantaran teu bisa ningali asyhadu teh diartikeunana alamu atakidu dina maqam am kuring nyaho kuring nekadkeun itu padahal mana asyhadu mah syahada mah nyaksi nyaksi mah ningali itu musyahada artinya asyhadu di dieu asyhadu alla ilaha illallah an kana sanajan kalakuan sareng tingkah la ilaha henteu aya pangeran illallahu angin Gusti Allah logat harfiah la ilaha teh sabenerna mah ilahun ahadiyatu jam'i jami ilaha ko ikil wujudiyah kabeh makhluk taat karena pengaturan Allah karena penciptaan Allah ilahun eta jalma jadi jalma karena ku Allah dijieun jalma jadi jalma aya nu ngalawan cek Allah sia jadi berit jadi joma karena aya teh aya kabeh taat karena pengaturan Allah taat karena penciptaan Allah ningali taatna ka Allah teh ilahun eta teh jadi nu loba taat kana nunggal ka Allah tak kitu asyhadu alla ilaha illallah ieu teh maknana beda-beda lamun cek dina maqam amma asyhadu alla ilaha illallah teh eueuh nu diibadahan ku kuring kecuali Allah sakitu nu ibadahna kuring nu diibadahna Allah ibadahna kuring nu bisa ibadah tuh wa dina maqam amma eta mentak Allah kudu ganjar ke kuring sa kuring ibadah ka Allah itu mentak nyebut ge tagih cenah ka Allah mana Gusti ganjaran salat abdi itu sina nagih ajengan nitah lagi tagih cenah ka Allah nya era nagih na cing teu bener salat nya Gusti mana ganjaran salat ari salat siapa eta karena saha karena aing lain pan pada aya mitoha maneh kareta salat teh ari salat karena mitoha minta buruhan ka aing salah sia mah ari macul-macul sawah Ki Umar minta buruhan ka Ki Bakar bener teh salah tidak tahu diri bener gitu nagih kalau juga nu eta balas geus saklek alus salat aing dipigawe ku aing padahal cik Allah gara-gara siang ngaku aing bisa salat aing teh jadi teu hayang salat siang karena musyrik itu dah. Jadi mana boga gawe salat. Jadi salat mah lain jeung aing, jeung manehnya. Aing nu ditahna mah teh aing kudu muruhan ka maneh, cek mana teh kitu, Pak. Wah, keder ya. Tak candreuge jeung hartikeun la ilaha illallah na ge. Candreuge jeung ngalogatan harfiah hungkul. Tapi kade ayeuna mah aya aliran-aliran anu gagabah dina Quran. Pokona malah tong litu wal takwil geus saujratna we cenah. Allah aya aya we geus eh. Urang aya aya. Ngan cenah beda Allah ayana jeung urang. Lamun jalma nekadkeun beda tapi teu nyaho bedana. Kira-kirana bedana beda bedana teh cek saha? Cek batur cek manehna. Taklid dina yakin. Cek embam blubna arobe jeung Imam Sanusi moal hanya tinarakana jalma taklid. Teu boga hujah teu apal bedana. Pokona mah sia doma teh beda we jeung ucing teh. Datang beurit ti sok. Ukur bedana kitu mangke teu dianggap ucing beurit teh pan. Kudu nyaho beda. Ari Allah jeung makhluk beda, beda. Ayana beda, ci sok bedana kumaha? Itu Allah mah ayana teu eueuh heula, Allah mah ayana teu kabarengan ku zaman, Allah mah ayana teu butuh kanu ngayakeun, Allah mah ayana moal pecat sifat aya ti Allah, salawasna. Allah ayana eueuh mimitina ayana di Allah. Ari urang aya teh aya, ngan ayana eueuh heula, lahir tahun 80, 82 can aya, Pan. Dibarengan ku zaman teu barengan mata ke sekolah tencan itu budak Ki Umar deh itu kabarengan ku zaman itu kabarengan ku zaman mau ngolotan mau
Cok, zaman tengah barengan, kolot budak. Ulah jauh-jauh malaikat lain Allah ini. Aya malaikat nu geus kolot. Sugan Jabroil teh kolot batan Mikail aya bejana. Sabab di alam malakut mah caangna lain ku nur asar afa, tapi ku nur sifat. Bawa panon poe itu mah, oh sok poe saputing oh di malakut. Di dunia saputing sateh. Lamun geus lahir poe rebo, ayeuna geus nepi ka rebo deui, berarti geus 8 poe. Sabaraha kali bijil panon poe eta apa? Ari panon poe teh bijil-bijil arek nyebut waktuna kumaha? Bener kan? Sabaraha waktu itu ing bingung teh bijil-bijil. Allah. So. Batak Allah bahasa kolot jeung budak Allah mah Allah. Teu kabarengan ku zaman. Urang mah ayana butuh kana ngayakeun, ayana eueuh heula, ayana aya dibarengan ku zaman, ayana bakal ditungtungan ku eueuh. Cisok. Aku ayana jeung nu katadi henteu. Henteu. Jadi ari anu aya ieu mah lain aya nu itu mah aya. Matak nu apal bedana ayana Allah jeung makhluk, Allah aya hakikatna makhluk eueuh. Cisok anu keur nyebutkeun aya hungkul, paya beda we nyebutkeun. Bahaya eta awas. Ajaran-ajaran model kitu eta ngajaradikeun Mu'tazilah dina ngamanaan Al-Qur'an. Sasab ka mana daek akidahna. Panon Allah nu penting beda we cenah. Kumaha beda? Itu takwil salurkeun ka makna nu layak kadenya. Bisi aya Qur'an mah tong ditual takwil geus sesa ayana tong didenge teh. Teu ditakwil mah jadi Mu'tazilah atuh. Quran gagabah. Aya titik sama antara makhluk jeung Allah sanajan aya bahasa nu akur. Jadi kudu apal hakikatna anu aya di makhluk lain sabenerna, aya lain sabenerna aya, hakikatna eueuh. Tah kitu bedana teh. Ieu teu apal bedana, panyebut beda we unggul mah yakin ka Allah ku kitu. Ditanya mangan robu kake dikubur igo-igo kan tu bisa ngajawab. Bisa ngajawab ke. Istu bisa ngisipan robu kate ngajawab mah gampang mah kusi dipaliksa sholat jegur disiksa. Tukur tanya sholat kau teperlu ngisipan bener iman mah tebener kabehanana oge. Tebener iman mah ngisipan bener sholat na ngisipan bener sholat na jalma tebener amal saja na. Coba amal sejen barometerna amal, barometerna sholat, sholatna sholat am, amalna amal am, mungah haji na am, mau bisa sholat am mungah haji mabrur, mau takut luka beihan mau apal itu, hayang mabrur haji, hayang sholat sing mabrur di dia, ku guru ka kiai sholat mabrur di dia, ka kara haji mabrur, sholatna sholat mardud, haji na haji mabrur bisa mau. Oh, haji latuk balu. Gagabah ngeunah wae. Sarwuntu ya ilmu gagabah. Jadi amal kumaha salat, amal nu sejen puasa, munggah haji, sagala amal tergantung salat. Jadi barometerna salat. Salat kumaha iman. Lamun imanna bener, salatna bener. Lamun imanna teu bener, salatna bener teu. Ente, ngisolatna teu bener, naon-naon teu bener. Tinggal kitu. Ari iman kumaha makrifat jeung tauhid. Iman teh percaya tapi teu make tauhid jeung makrifat, batal imanna. Gagabah. Ngaran iman teh tauhid jeung makrifat, teu nauhidkeun Allah, teu makrifat ka Allah, percayana lain iman. Mula paé nekadkeun Allah anu nyeun makhluk, aing ge iman sabab nekadkeun Allah anu nyeun makhluk. Ari nekadkeun Allah bener teh. Bawa genderuwo nekadkeun Allah na. Bawa alif lam lam ha nekadkeun Allah na. Salah lain eta Allah mah. Lamun nekadkeun Allah jalma, lamun nekadkeun Allah nu nyeun makhluk, manehna percaya ngabenerkeun nu nyeun dirina manehna teh Allah, tapi nekadkeun Allah na nyalahan, eta percaya teu make dasar makrifat, batal imanna karena batal makrifatna. Eta nu igeug-igeugan dikubur ditanya. Teu bisa ngajawab. Tek bejaan nu teu nyahun Allah dikubur mah bisa ngajawab Allahu Rabbi. Lain diapalkeun man robuka Allahu Rabbi wa ma imamuka Al-Qur'anu imami lain gitu. Dan nu ngajawabna ge lain lisan dikubur
ayeuna di dunia hate nyaho ka Allah henteu isukan ditanya manro buka mah bisa ngajawab. Di mana geus teu bisa ngajawab? Ah nanaon-naonna teu kudu dipariksa deui. Tak jalma nu maot kufur mah mah papanggih deui, urang boga anak tapi maot kufur mah panggih nepi ka mana ge jeung anak urang. Panika dihitung cenah jeung anak amal urang salah urang. Ah nu kufur mah teu kudu dihitung. Mal hanya di neraka lagi tuh kudu dihitung. Nu dihitung mah nu maot mah iman salah bener loba alus loba goreng tah eta dihitung. Anu geus teu maot mah iman mah mal dihitung. Matak aya keluarga liqaun fid dunya falaisa liqaun ba'dal maut. Aya anu di dunia ririungan tapi geus datang ka akhirat teu papanggih deui nepi ka abadil abad. Karena beda agama. Teu aya iman. Ari bab indung bapa yakin ka Allah, anak teu yakin ka Allah. Sanggeus maot mal papanggih deui nepi ka akhirat. Beda dunia, beda beda wilayah sababna. Bapak di Jakarta, orang di Tasik, osok papanggih tara. Ya kakara di dunia kene akur. Imam geus ieu makom arifin, ieu makom makom teh hakikatna alam anu beda. Itu. Eh papanggih kitu, moal mah papanggih beda alam. Masalah bareng hirup ge kudu akur. Arifin jeung arifin ulin. Abidin jeung abidin. Di dunia bareng tapi teu akur imana, moal bareng sanajan sarua ka surga. Engke nu hanap jeung nu hanap deui ka surga na ge. Nu luhur jeung nu luhur deui. Kitu. Matak aya di umat Islam silih tulungan. Pamajikan lemah iman ari salaki kuat iman moal bareng ka surga na moal. Ngan salakina menta ka Allah. Itu menta disaruakeun imanna ngarah bareng jeung abdi karana kakasih Allah dicumponan ku Allah bareng ka surga. Tah eta untung saap pamajikan katulungan ku salaki. Atawa salaki katulungan ku pamaji. Ari salakina ngedul unggal tos salat isya kusak sare. Aya maksakeun nyekel tasbih 10 kali 3 kali murag tasbih. Balas tunduk subhanallah pamajikan ngaduk-duk ya mulel 100 rakaat ka surga na bareng imana anu teu akur moal bareng sanajan ka surga sarua moal bareng kecuali disyafaatan ku pamajikanana Gusti salaki abdi mah teu kadugeun kia mulel teh buburu macul beurang keur mere dahar abdi jeung anakna. Tak abdi-abdi mah kuat kia mulel teh da cek salaki ulah ripuh jambe cenah cicing we keun cukup akang nu ripuh mah matak sehidup semati teh kane perjanjian ye mah lain rumah tangga sia ge kudu ripuh da aing ripuh pare teu panek babarengan lain sangsara ge sanajan ripuh ulah diripuhkeun pamajikan mah keun cukup akang nu macul teu pantes awewe buburu macul cicing urus di imah. Asakan we dahareun saaya-aya itu puring rido engke kitu. Gusti salaki abdi mah buburu macul metek teu kadueun ke meuleul. Ari abdi mah saal sia da disenangkeun. Tuh. Bisa kia meuleul abdi mah ngurus budak jongjon. Ayeuna abdi mah bareng ka surga. Surga Gusti is ali masiti. Awewe anjeun jadi kekasih kami. Hayang naon maneh sok ayeuna menta ka kami. Teu hayang naon Gusti ngan salaki abdi imana akurkeun jeung abdi ngarah ka surgana bareng sakitu pamenta. Heeh, karena maneh jadi kekasih aing, jadi sia ini ka surga bareng. Salaki meunang syafaat pamaji. Matak bawa majikan rek ngaji tong dihalangan cicing sia cenah. Bang perian aing teu ngaji cicing teu ngaji. Syafaatan mun bisa mah aing teh kumana. Mau alus begitu, pamajikan ngadaguan syafaat salaki, salaki ngadaguan syafaat pama, atau bawa majikan daik sholat. Gitu, salaki daik sholat orang tepati suban we aing ditulungan. Gitu, lain sholatnya dengan duit kan itu sekapan. Aduh, itu cukup ku sholat aing. Ulah, ada tak itu. Jadi asyhadu alla ilaha illallah teh kan asyhadu teh ceuk ahli hakikat mah asyhadu musyahadah tajalli kana ilahuna Allah keur asyhadu alla ilaha illallah asyhadu alla tajalli kana ilahuna Allah bari jeung kasaksi makhluk teu boga ilahun
illallah disebut nuka saksi Allah, dan Allah nuka sifatan ku ilahun makhluk mah teu kabandungan boga ilahun jeung teu boga ilahun. Tak kitu asyhadu alla ilaha illallah ceuk ahli hakikat mano bener. Kitu ulah nuturkeun lapan asyhadu alla nyaksi ilahun di Allah kitu. Illallahu nyaksi ilahun di Allah. Jadi bareng ilahun di Allah kasaksi keur asyhadu alla ilaha keur ilallah ge ilahun Allah kasaksi, ngan bedana keur tadi asyhadu alla ilaha illallah teh keur asyhadu alla ilaha mah bari nyaksi makhluk teu boga ilahun, keur ilallah mah teu inget ka makhluk. Ana disebut takla ilaha makom bako ilallah makom pana. Penjelasan nu bener mah syahadate asyhadu alla ilaha illallah hatena keur asyhadu alla ilaha illallah keur makom parku illallah keur makom jamu. Mun teu kitu uing teu miluan tanggung jawab. Ulah nganggap aing guruna. Awas, eueuh teu ditu. Kitu guruna. Hartina teu nyangka teu ngabogaan ilahun makhluk teh kumaha? Oh makhluk lu ditaati. Syukur lempang lintak tak kuring ka Allah cek Allah gerak-gerak. Ya mah lain ku aing digerakkeun sebut teh gerak, ari teu digerakkeun teu. Atuh gerak sebut teh meunang aing heuh ta ilahuna anjeun eta mah pangeranana lain Allah. Teu pernah nu ngagerakeunna uing tadi. Lawan ngaku uing nu ngagerakeun suku ku kuring karena gerak suku. Eta ilahuna aya di manehna? Salah tuh. Ngasih asyhadu alla ilaha illallah mah nyaksi makhluk teu boga ilahun bari jeung kasaksi Allah boga ilahun. Illallah makhluk teu kabandungan nu kasaksi dat Allah nu ngabogaan sifat ilahun bulak balik ke antara parku jeung jamu. La ilaha keur parku, illallah keur jamu. Terus kitu mising keur la kerlek maot ge asup ka surga. Teu kudu ngadaguan yeuh la ilaha illallah kok kamu mau Allah can kasebut ka neraka sih sekali Allah tetap mengitu teh sebab illallah na can kasebut oh Allah mun kitu mah nya itu tapi ari maknana geus saya dina mana la ilaha aing mah di Allah illallah di Allah ngan bedana la ilaha mah ingat ka makhluk ari keur illallah mah aing teh ingat ka makhluk di Allah Allah keneh rek keur la maot oge malah sing teu ngucapkeun la ilaha illallah ge asup ka surga na Allah. Nu penting hatena parku jeung jam itu. Kita kan enteng mah. Cisok panjelaskeun syahadat. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu alla ilaha makom parku illallah makom jamu. Teu ngarti aing mah cenah basa manehna kudu ngaji heula sia kuasa aing. Kitu yang ngarti ngaji henteu ti mana tuh. Bener kan ku daek ngaji teu ngaji mah ngarti-ngarti matak ti kajauhan mah hese ngajina nya komo nyakcak mati leuweung ajengan keur ngaji ngalogatan di leuweung dina dapuran awi balas era ngaji aing sebab lamun milu ngaji bisa sangka can tamat ngaji aing ku batur ah eta mah bener mau ngaji sebab takabur eta mah elmu nyakcak bisa ngomongkeun ge mah bisa daukiah bisa ngomong ku sajengan bisa ngan daukiah mah parku nyebut parku teh nyaho parku na ge. Jamu nyebut jamu bisa. Teu bisa. Daukiah dina jamu ngan nyebut mah bisa. Eta kade, anu disebut guru mah nuturkeun ilmu jeung amal, nu nepi ka daukiah. Tah eta guru. Anu nuturkeun ukur sakadar aing rek ngaji ka ajengan, eta dituruti amonganna wungkul. Hatena mah moal nuturkeun, amalna moal nuturkeun. Laisa min ahli. Maka aku murid disukan di akhirat. Katoker ku guru abdi ge guru ajengan sok ngaji lah sia mangaji ge teu nepi loba anu teu kaasup sukan teu kapilih eta mata kudu nuturkeun ilmu amal nepi ka daukiah ulah tuturuti ngobrol wungkul ngobrolna beji ka daukiahna henteu pasna tanya ku batur boga murid geus loba. Kumaha guru ari ngaran taroki teh teangan ke siang kege kapangi. Insyaallah muridna berlat kabeh. Sebab guru teu sanggup nerangkeun. Tah kitu mah. Jadi disebut murid teh lain paya cinukul.
Tapi ku nuturkeun ilmu jeung amal nepi ka daukiah. Itu. Ayeuna kekara ilmu hungkul, can nepi ka daukiah jeung amal, tapi tujuanana ka dinya, ka asup murid. Aing can angeus ngaji teh kekara diukungkul. Omonganana ka dengge ngan can nepi hate aing nepi ka dinya. Nah, tapi hayang mah nepi ka dinya, ka asup murid eta. Kekara bismillah gegeningan ka syafaatan ku guru. Eta teh nu tepi ka dinya, beda jeung jalma anu datang ngaji aing rek nurutan omonganana we. Sugan we payu aing ngomong kos gue jeungan. Bejana ajengan 38 ngajina we sape sabulan cenah di 7 kabupaten. Sugan aing ge laku ge. Ah, mah bae geus kitu ngajina ka. Itu turuti hungkul. Moal eta mah moal ka asup. Murid katib eta mah disebutna. Laisa min ahli ke, moal nepi di akhirat. Moal papanggih jeung guruna ge malah. Anu teu kasup murid mah Kang di akhirat mah papanggih. Sing papanggih ge teu wawuheun guruna. Kang, ah abdi menya teu ingat. Ah aing teu wawuh kasian. Gitu kan. Kunaon teu wawuh atuh da kaluhur jelema sih mah dikahanap monyet. Teu ka aing teu wawuh ceuk guruna. Mana kada teu wawuhan ditu mah Kang. Ya gitu. Nu rohani jeung rohani nyambung ta eta. Niatna sing ikhlas. Kajeun kakara bismillah. Ka kuping ti guru ngan tujuan hayang nepi ka amal sampai daukiah ta eta aing teh can angeus jadi murid teh terus betak teu eureun-eureun ngaji eta mah ka bawah sing kakara bisa bismillah ka kan eta kan ngadongengkeun teh tadi nu maot kiring kamari kakara bismillah bismillah aing jawab man robuka bismillahirrahmanirrahim. Siapa bismillah? Cek malaikat. Da abdi mati guru kakara bismillah. Cen apal nanaun. Terangkan siap marpar ku jeng jamu. Ah baru-baru par ku jeng jamu. Abdi mah kakara bismillah. Ngan keburu malaikat Ajroil. Nyabut kan siapa abdi. Atuh jadi tetulus ngajina. Tak ngajawab anu apal. Wadah cek guru gebahela. Bula sok ngajawab kunuti nyawa siapa. Itu. Ek ngawuruk jik siap ulah nyarita kunuti ingat. Jeung teu nyaho ulah nyanyahoanan sia jigan heueuh mudain kadib disebutna ge. Ya lamun arek nyebut kawas guru niatna ngaderes meunang aing ge teu nepi ngan aing mah ngaderes bae mah ilmu ti guru meunang teu naon nyarita kawas guru lain ulah kade meunang ngaderes niatna itu. Ah eta teh murid nu kasyafaatan ku guru. Nu niatna geus lurus. Niatna geus lurus. Anu can lurus mah niatna mah ka bawa ka. Pulisan ko aing ge osok yeuh ka masjid hadir isukan ka bawa moal. Kana kendaraan ajengan ka bawa moal. Wah, ku masukan eta. Matak ku ulama dicaritakeun sifatan guru mursyid 8, sifatan murid shodiq 13. Aji we nu 13. Aya aing eueuh di dinya 13 tah. Gitu. Jadi ayeuna ge geus apal. Aing mah di sodik lain 13 baca. Ngan cara apal 13 nya? Tak ngajina tong eureun disukan dibahas 13. Itu ngarah urang ulah kaluar tina murid. Sodik. Coba eta nu kamari teh bejakeun. Lain malikat eleh ku ajengan gitu. Nepi ka direbut gadana pan. Jig sia bebeja ka Allah ka ditu. Ku aing direbut kitu gadasia. Santri aing disiksa siapa? Malaikat terdaikan ngadu ka Allah. Naon sebabna? Atuh da aing jeung ajengan luhur ajengan kakasih Allah na. Eleh aing mun ngadu ke cek malaikat. Matak mungut bebeja ka Allah. Teu moal aing cing. Geus nyaho aing hebat keneh guruna batal aing. Eleh aing ah geus teu. Ah kitu. Bagitu teh. Murid shodiq, guru mur. Geus kitu ringkas. Eta manakibu solihinu tadi eta bener-bener ulah disalahkeun. Kokoro bismillah suka surga teu kaharti aing. Aing maknana murid shodiq, guru mur. Tah eta anu kasyafaatan ku guru teh. Penting mah kudu nyambung, niat kudu sing tembus niatna. Sanepina ka Allah. Ari daukiah teh tajali ka Allah. Ngaji ilmuna tuluy taroki jeung suluk sampai ka cita-cita urang daukiah tajali ka Allah. Matak can angeus ngaji jeung can hayang eureun aing.
Naon sebabna rumasa aing can tajali sanajan geus bisa nyarangkeun tajali. Warupun santri mah ditu geus bisa tajali tilu, tajali afal, tajali sifat, tajali dat. Bisa nyarita. Padahal aing mun ditanya, naon ari tajali afal? Aing teu bisa ngajawab. Tapi aya jawaban nu enteng, teangan ku sia ke kapan. Ulah-ulah diturutan eta mah goblog. Mah bener-bener nya. Tah sakitu kan. Eta asyhadu alla ilaha illallah. Nah, kitu. Wahdahu barina nunggal Allah. La syarika teh nu ngarijengan lahu ka Allah. Syahadatan kalawan nyaksi. Tuh. Yaro anu ningali bihaku sabab syahadah. Saat syahidu jalma anu nyaksi wahidia tahu kana nunggalna Allah wal qayyumiyata jeung kana qayyumiyah Allah. Itu sehingga nyaksi ku asyhadu alla ilaha illallah teh nyaksi kana nunggalna Allah, nyaksi kana qayyumiyahna Allah. Nyaksi tajali kana apa? Tajali sifat, tajali dat. Asyhadu nu bener mah eta. Ari asyhadu ataqidu a'lamu eta mah marifat am disebutna. Itu lain mana asyhadu nu sabenerna. Kada boga sangka deui salah. Asyhadu teh kudu disaksi, sia syahadat disaksi ku sabar atuh cenah. Lain kudu disaksi, urang kudu nyaksi ka Allah. Lain kudu disaksi. Can anggeus sia syahadat nya, can aya nyaksian bare tuh. Kada ditanyakeun ari mana disaksian ku saha? Ku guru aing, ari guru mana ku saha? Tulu ya tanya terus. Ge moal ngajawab geura ka dituna ditanyaun. Asyhadu mah kan bahasa lagi asyhadu anu nyaksi teh kuring gitu kan asyhadu teh kuring nyaksi nah jadi disaksian pan Allah ge nyaksian ka urang jadi manana jadi disaksian kumaha itu nyaksina urang tajali artinya asyhadu abdi tajali kana ilahunna gusti tah kitu sebenarnya asyhadu alla ilaha di makhluk mah eueuh ilahun di gusti kasaksi ku abdi dat nu jenengan gusti Allah gaduh ilahun eta nyaksi teh tah kitu kan watawassalahu biha ilaihi wallahu alam biswab hadanallahu wa iyyakum ajmain wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sol.